Alhamdulillahil alimi bil kulliyati wal juz'iyat al-mutasiffi subhanahu wa ta'ala bi jami'il kamalat wa asyhadu an la ilaha illallahul mukhalifu lil hawadisi fil dzati was sifat wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu afdalul makhluqat sallallahu wasallam alaihi wa ala alihi wa sahbihi abil majdi wal karamat salatan wa salaman daimaini nanju bihima minal hasanat amma ba'd faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim tabarukan bi dzikrih wa ta'abudan bi tilawati a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim wallahu khalaqakum wa ma ta'malun al-ayat wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam tafakkaru fi kulli syai'in wa la tafakkaru fi dzatillah al-hadits qadallahu al-azim wa ballagha nabiyyuna al-habibul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul mukarramin, segenap para alim ulama, para asatidil kiram, para hujaj, para kesepuhan dewasa sepuh, para tokoh masyarakat atau tokoh agama, para dewan mu'alim baik pondok pesantren maupun majelis taklim, alladzina lam yuzkar ismuhum takriman wa tawqiran lahum. Anu biasa ditata namina satu persatu, namun insyaallah pangeran sahormat dan ta'zim sing pribados ka para guru, para kesepuhan sadayana. Oke, terhilang kepada jamaah sadayana, para santri, baik anu tebi maupun anu cakerna, mudah-mudahan orang sadayana senantiasa mendapatkan limpahan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Laku tipayun, ayo orang puji tasyakur ke Allah anu Maha Ghafur, anu parantos maparinan kanikmatan ka urang sadayana anu kacidaseun terutama pisan nikmat iman sineran Islam. Mudah-mudahan urang sadayana sing tiasa mempertahankeun keimanan sareng keislaman urang sampaikeun ka akhir hayat. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam pamugia selalu terlimpah curahkan ka junjungan alam Nabiyul Karim Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sebagai para keluarga kita, para sahabat, para tabi'in, berikut pula selaku umatna. Anu tanpa pisan urang teh sangat ngarep-ngarep sekali karena Allah Subhanahu dia berjasa. Para jamaah sadayana, seperti biasa, anu pertama orang teh mempelajari tentang ilmu tauhid. Anu mana ilmu anu paling penting, anu kedah dikuasai ku seluruh manusia tanpa terkecuali. Selagi itu adalah manusia memiliki akal anu sehat, eta kabeh kudu menguasai 3 ilmu minimal. Eta mah teu pandang latar belakangna, apakah sebagai ustadz, sebagai kiai, sebagai petani, sebagai pegawai, sebagai bos, dan lain sebagainya, kabeh kudu menguasai 3 ilmu supaya urang teh selamat dunia akhirat. Kecuali lamun teu bakal ngalami maut. Bising aya makhluk manusia bentukna tapi moal maut, silahkan eta mah teu bisa gitu. Tapi kan orang bakal maut sadayana. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap anu bernapas, kulna kul jami eta lain kul majmu. Artina saking kuliun eta pangkat kulun, andai kata eta tihang bernapas, pasti eta bakal mengalami mati. Jadi secara universal setiap anu bernapas eta pasti bakal mengalami mati. Nah, berhubung orang bakal mengalami kematian, maka orang teh kudu
kudu mengetahui minimal 3 ilmu anu paling penting. Anu pertama ilmu tauhid, anu kedua ilmu fikih, anu katiluna ilmu tasawuf. Karena istiqron jeung rukun agama anu tilu teh. Rukun agama aya sabaraha? Aya 3 Pak. Hiji iman, kedua Islam, katilu ihsan. Lamun salah satu teu aya diri urang eta perlu dipertanyakeun agamana. Jangan-jangan salila ieu urang teh teu nyadar orang termasuk kaum ateis. Orang termasuk kaum komunis anu teu mengenal agama. Kudu tilu rukun agama. Jadi rukun jalan lagi, belum rukun salat. Ayat 18, salah satu bet dilaksanakeun ku urang atuh tos teu sah salatna. Jadi agama aya rukunan, tilu rukunan. Iman, Islam, ihsan. Seseorang aku beragama tapi teu iman, bohong. Seseorang aku beragama ngan iman doang tapi teu Islam, bohong. Lain agama eta. Seseorang aku beragama tapi mana iman, Islam tapi teu ihsan. Eta ge perlu dipertanyakan keagamaan. Iman moal mungkin bisa tertanam dina hati urang, dina dada urang, lamun teu bisa ilmu tauhid itu. Jadi ilmu tauhid paling penting karena rukun agama yang pertama dari iman. Anu kedua na Islam, moal mungkin urang Islam eta apa? Iya, rukunna sabaraha? Aya 5. Hiji syahadat, 2 salat, 3 zakat, 4 puasa, 5 munggah haji. Salat moal mungkin kurang bisa terlaksana lamun tanpa ilmuna. Zakat itu deui, puasa ge sarua ngan ukur haus jeung dahaga na bae. Ngan ukur haus jeung lapar na bae. Tapi teu sesuai jeung syariat Islaman puasa atuh teu diterima. Berarti kemudian orang kudu bisa ilmu fikih supaya Islam urangnya bener. Jadi puna 5 eta kabeh bisa terlaksana dengan benar lamun urang mengetahui kana ilmuna. Naon ilmuna? Eta ilmu fikih. Anu katu ihsan. Rukun agama. Ihsan eta naon? Anta budallaha ka'annaka taro wa lam takun taro fa innallaha yarok. Jadi selaku ibadah, apapun bentuknya, dari sholat baik, sodako, segala orang teh kerja, tujuannya kita kenapa ibadah kita, tujuannya ibadah Allah Subhanahu Wa Taala karena kita sesuai dengan perintah Allah. Eta awas itu ihsan. Kumaha carana? Ihsan, anta budallaha ka'annaka taro. Jadi selaku orang ibadah apapun bentuknya, bayangkeun seakan-akan kurang teh ningali ka Allah. Awas seakan-akan ka'annaka bahasana lain ningali karena di dunia mah waktuna ningali ka Allah. Seakan-akan orang teh ningali ka Allah. Jadi ngerasa diawasi karena Allah itu sifat basir. Gerak-gerik kurang ieu diawasi ku Subhanahu wa taala. Nyadar bahwa aya CCTV anu ngarekam urang. Katingali ku Allah Subhanahu wa taala. Ke moal lawala ibadah. Teu bisa kitu mah cenah. Wa idza takun taro fa innallaha yarah. Lamun urang teu bisa ngahadirkeun perasaan ningali ka Allah, yakinkeun dina hate sayakin bahwa Allah eta keur ningalikeun ka Allah. Ka urang. Allah keur ningalikeun ka urang karena Allah sifat basir kan. Ningali. Nah, eta moal mungkin perasaan ihsan tersebut tertanam dina hate urang, dina jiwa urang, lamun urang teu bisa ilmuna. Naon ilmuna? Nyaeta tasawuf. Anu fungsina teh membina hate, bagian tazkiyatun nafsi, membersihkan hati. Berarti 3 ilmu ieu penting. Ilmu tauhid, kedua ilmu fikih, anu katiga ilmu tasawuf. Anu pertama ilmu tauhid. Ieu kuari urang keur dipelajari. Nah, kuari urang bagian mempelajari sifat wahdaniyah. Eta ilmu tauhid ngambil tina kata eta wahdaniyah. Wahhada yuwahhidu tauhidan. Tina kata tauhid aya ngaran wahdaniyah, itu salah satu sifat Allah. Berarti ilmu akan mempelajari tentang konsep ketuhanan dengan ilmu tauhid berarti ngaranna min babi tasmiyati syai' bismi juz'ihi. Jadi ngaran hiji perkara ku ngaran juzna. Karena dalam ilmu tauhid urang teh bakal mempelajari 3 faktor. Hiji tentang uluhiyah, konsep ketuhanan. Anu kedua nabawiyah, konsep kenabian. Anu katilu adalah sama'nya, tentang pendengaran. Dan ilmu tauhid dia di ngaranna tina bagian daripada ilmu
Itu bagian daripada tauhid ya, sifat 20. Karena bagian uluhiyah sama ada sadayana ayat 40 hiji anu nabawiyah 9 40 hiji tambah 9 50. Jadi 50 aqaid kurang kudu dikuasai, dipahami, bahkan kudu disertai dalil, disertai jeung data bukti karena kita tetap iman. Lamun can kitu mah hese. Tak wajar cek Imam Ibnu Sanusi jeung Imam Ibnu Arabi jeung Imam Sanusi lamun urang bisa aqaid 50 katalan paham tapi can aya dalilan atau terus dalilan aya salah satu yang cek dalilan eta cek dua ulama besar tadi namun kurang pasti kena masuk karena kategori kafir. Lamun kafir naudzubillah ketika maut eta urang moal diangkat ke surga permanen sadaya di neraka. Kan ketika orang masih kena dalam tahap thalabul ilmi mah belajar eta insyaallah aya dina magfirah Allah Subhanahu wa taala. Tak ayolah ulang disibukkan dengan urusan dunia sampai melupakan tentang akhirat urang anu pasti. Karena masa depan pasti itu adalah akhirat. Dunia mah masa depan, eta mah masa tengah-tengah. Masih kena bakal kelewatan karena orang bakal menghadapi kematian, alam kubur. Terus karena alam barzakh kayak menghadapi pada mahsyar segala macam kayak surga neraka. Eta masa depan mata lamun surga neraka. Tidinya mentok eta moal kudu aya tungtungna. Lamun dina neraka teh mah lamun kafir atau neraka bae. Lamun urang aya iman tapi jelema durhaka fasik eta ngan kudu mampir dulu neraka ge kana surga eta mah sabilana kana surga. Laju aya langsung kana surga. Eta geus sabilana. Jadi alam eta mah moal aya tungtungna di dunia mah aya tungtungna. Karena orang panjang umur aya kiamat. Karena orang untuk panjang umur kamu mau. Ya, bisa percaya bahwa orang bakal mau tinggallah tetangga orang, dulu orang, kakak orang, ibu orang, kakek orang. Generasi anu terdahulu eta teu bisa bertahan hidup. Abu maut. Ieu kuari diganti ku generasi urang. Diberi kesempatan ku Allah Subhanahu wa taala pikeun beramal. Sakedeung waktuna ge dibere patokana standar Kangjeng Nabi eta 63 tahun. Aya kurang, aya pas, aya lebih moal lila teh kabur amal. Lamun percaya ziarah kubur, tingali jadinya serongsokan manusia. Anu tadi nama seperti urang dia beraktivitas dalam dunia. Rugi manehna lamun kena ibadah waktu dunia. Rugi manehna lamun kena belajar waktu dunia. Sakumaha capekna ibadah, sakumaha jenuhna menuntut ilmu terus mau terasa tinggal menuai hasil. Silakan manehna lamun waktu dunia berbuat onar, berbuat maksiat sareng geunah karasana tapi tos maut mah teu aya. Karasana tinggal melena berhitungan mempertanggungjawabkan karena amal perbuatan waktu di dunia. Maka kurang mah kudu sadar bahwa orang teh bakal menghadapi kematian. Dunia anu satu malobana sadaya sabuleun dunia ulah waka hektaran mah kana sabuleunna saplanet bumi dimiliki ku urang tetap pas maut mah ditinggalkeun. Teu aya naon-naonan. Oh mau urang lah kan 1 hektar 2 hektar sampai ninggalkeun ibadah Allah Subhanahu wa taala. Rugi ka cenah dunia. Karena dunia mah mata ulur hanya dunia tipuan saja. Ulah katipu kan sampai geus dibeja. Mentak fokus karena akhirat. Adapun orang beramal duniawi, geus teh tujuan akhirat tapi mungkin jadi ibadah deui teh. Tapi kamu hanya semata-mata duniawi, tidak ada tujuan ke akhirat, rugi. Kaya orang ilmu tauhid. Ilmu tauhid eta aya 3 faktor anu dipelajari na uluhiyah nabawiyah jeung samanya. Anu bagian uluhiyah aya 40 hiji, kabagi 3 anu 40 hiji teh 20 sifat wajib di Allah, ada 20 sifat mustahil di Allah, anu hijina sifat jaiz di Allah. Anu wajibna pada ayat 20 di antaranya adalah wahdaniyah. Tah ieu dijadikeun judul anu bagian wahdaniyah. Dijadikeun judul nama ilmuna. Nyata ilmu tauhid, ilmu teologi cek orang kuliahan mah.
konsep tentang ketuhanan. Soalnya anu nyebutkan ilmu kalam, karena salah satu sifat wajib di Allah itu adalah kalam. Sampai disebut ilmu kalam. Jadi maka teman ilmu kalam disebutna atau ilmu tauhid dan naon-naon. Kamari orang terus ngebahas tentang arti daripada wahdaniyah. Kuari bagian dalilna kan berhubung kamarinya ayat hadiran itu kapan supaya nyambung orang merasa etik mah dimulai wahdaniyah dari karakter dalilan. Karena ngan ukur memahami dua makna wahdaniyah dan sifat wahdaniyah tanpa dalil tetap baik masih kayak diponis kafir kudu ulama teh. Urangnya tetap baik cara dalil mah ayat ragu-ragu dina hati. Moal kudu sampaikan mencapai kana tingkat ma'rifat. Ma'rifat tahu kenal Allah Subhanahu wa taala. Tapi tanpa dalil mah tetap baik ragu. Kita akan pelajari dalilnya. Kemarin orang mempelajari tentang wahdaniyah. Nah, artinya wahdaniyah tunggal, esa, independen, single, cek orang mah, sorangan baik. Jadi Allah itu sifatnya tunggal. Tunggal nah ini tidak faktor. Jadi Allah itu wahdaniyah fi zat, wahdaniyah fi sifat, dan wahdaniyah fil af'al. 3 faktor wahdaniyah tunggal. Hiji tunggal dina zatna, 2 tunggal dina sifatna, 3 tunggal dina pekerjaanna. Kumaha kitu tunggal dina zatna, artina kieu Allah eta tunggal esa hiji dina zatna, artina Allah eta hiji tersusun dina anggota tubuh. Allah eta hiji tersusun dina juj. Urang kan aya juz kepala, juz suku, juz betul. Allah kan tunggal dina zatna eta. Jadi tersusun tidak anggota tubuh, maka tidinya lah terlepas Allah dinakan muttasil fidzat. Hatina wahdana fidzat di luka duana bahwa aya hiji zat pun, aya hiji makhluk pun anu mirip, anu sarua persis jeung zat Allah Subhanahu wa taala. Di mana pun eta mah bisa kurang nyangka bahwa aya hiji zat anu mirip jeung Allah moal sarua. Mualanya sama hiji zat pun jeung Allah Subhanahu wa taala. Berarti Allah tunggal dina zatna karena lu seorang pun anu mirip jeung Allah Subhanahu wa taala. Maka dari situlah Allah terlepas dina kamun pasir fidzat. Aya di wahdaniyah fi sifat hatina Allah eta memiliki sifat-sifat kan sampaikan mencapai 20-an wajibna. Sungguh pun Allah eta memang seluruh sifat kamalat, seluruh sifat kesempurnaan kita dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan secara ieu nama simpul nama kasifatan sifat 20. Nah eta sifatnya hiji bae. Allah ngadamel langit tentu sifat kudrohna. Allah ngadamel taneuh, ngadamel bumi eta ku sifat kudrohna. Allah ngadamel tangkal mahmuni ku sifat kudrohna. Allah ngadamel tangkal cecenak ku sifat kudrohna. Jadi mulai beranggapan bahwa Allah eta sifat kudrohna macam-macam. Kudrohna pikeun nyeun bumi malain deui jeung kudrohna nyeun langit. Allah kasifatan kudrohna beda-beda cek urang aya kudrohna pikeun nyeun lalai, aya kudrohna pikeun nyeun leungit. Henteu kudrohna eta keneh tunggal Allah meureun sifatna. Berarti inilah Allah terlepas tina muttasil fi sifat. Allah tunggal dari sifatna hatina kieu. Henteu aya hiji makhluk pun anu memiliki sifat anu persis eta sifat teh jeung sifat Allah Subhanahu wa taala. Jadi moal aya tunggal Allah memiliki sifatna. Moal aya hiji makhluk pun memiliki sifat anu persis jeung sifat Allah Subhanahu wa taala. Aya hiji makhluk ngabogaan kudroh misalkan. Oke, cek urang geus segi kudroh sama aya eta makhluk ge. Jeung urang ge boga kekuatan. Ngan moal sarua jeung kekuatan Allah Subhanahu wa taala. Dari situlah Allah terlepas makan mutamun pasil sifat. Laju di Allah wahdaniyah fil af'al. Allah eta tunggal dina pekerjaanana. Artinya seluruh pekerjaan eta anu dilakukeun ku sahabat eta adalah pekerjaan Allah Subhanahu wa taala.
urang gerak lain menang urang eta menang Allah Subhanahu wa taala. Urang napas lain menang urang tapi menang Allah Subhanahu wa taala. Aya manusia maut di mautan aku Allah. Aya manusia hidup di hidupan aku Allah. Jadi manusia mah ikut campur dengan pekerjaan. Justru ramal la haula wala quwata illa billah. Daya upaya hanya digerakkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi segala gerakan kita mendengar gerakan Allah Subhanahu wa taala. Eta lah wahdaniyah fil af'al. Jadi Allah tunggal dengan pekerjaan. Hanya Allah semata yang menggerakkan seluruh alam ini. Disitulah Allah terlepas dengan munfasil. Allah terlepas dengan munfasil fil af'al. Adapun muttasil fil af'al eta cekal ada lebih sahih nama tidak terlepas karena emang pekerjaan diri Allah masih dulu jangan sekian jangan maukan jangan napasan jangan gerakin tak anu muktamad nama eta tidak terlepas maka stok terkenal yang disebut umumul khamsah dengan sifat wahdaniyah Allah terlepas tina umumul khamsah tina karena lima ya secara rinci nama kemarin kurang harus dibahas kuari tinggal di dalilan naon sih data buktikna naon dalilna bahwa Allah eta tunggal dina tiga faktor tadi baik nazatna, sifatna maupun dina af'alna. Memang dibahas urang lungguh heula. Kisah tafsir masa kabul yang pertama wa dalilun utawi dalil ya ala wujubil wahdaniyati ngatasé wajib sifat wahdaniyah lahu kepada Allah taala wujudul alami itu anane alam. Falau kana lahu syarikun maka lamun ana Allah kepada Allah syarikun apa lewat fil uluhiyati dalam sifat ketuhanan ing dalam kapangeranan la yakhlu maka karena sepi-sepi al amru apa perkara fa imma ayyatafiko maka ana kana dia akur ya Allah dan syarik ala wujudil alami ing atase anane alam biaya pula kalau letak ucap ahaduhuma sapa salah sawijine karone Allah dan syarik ucap-ucap kelapat ana ujiduhu utawi isun iku bakal akan isunhu ing alam wa yaqul akhar lan ucap sapa kang wene ucap-ucap kelapat ana ujiduhu utawi isun iku bakal akan isunhu ing alam maka serta sira lina ta'awana telepon yenta sering tulungan kita alaihi ingatase wujudil alam wa imma ayat khalifa lana nakalane yenta beda-beda ya karena Allah dan syarik. Fayaqul maka ucap ahaduhum sapa salah sawijine karena Allah dan syarik, ucap-ucap dapat ana ujidul alama bi qudrati. Utawi isun iku bakal akan isun al alam bi qudrati kalawan kekawasan isun. Wa yaqul akhir lan bakal wa yaqul ucap al akhir sapa kang wene. Ucap-ucap dapat ana uridu adama wujudihi utawi isun iku ngarepaken isun adama wujudihi ing oranana ngana akene alam fa ini tafaqqa kalamun akur ya karena Allah lan syarik ana wujudin alam ing atase anane alam ing atase ngana akene alam bi an wujida bi an aujadahu ma'an kalamun entah ngana aken ya Allah lan syarik ing alam ma'an haleragem wa wujida bi fa'lihi ma lan tilmu ya alam kalawan pagaweane karena Allah syarik lazima jutimaku mu'athiraini ala atharin wahidin mangka wajib apa dari makumpule kang napaki rorof ala atharin wahidin dengan tase tapak atau lebet kang sawiji wa huwa muhalun dan utawi ya istimaku mu'athirain ala atharin wahidin iku mustahil wa ini talafa namun dari beda-beda ya karena Allah syarik fala yaklu makarna sepi-sepi imma ayan fuda anak kalane apa yang tak lulus muradu ahadihim apa pakarepan salah sawijine karena Allah lan syarik au la yanfudu atau orang na lulus muradu ahadihim apa pakarepan salah sawijine karena Allah lan syarik fa ina fadha muradu ahadihim maka lamun lulus apa pakarepan salah sawijine karena Allah lan syarik dudal akhari orang kang wane kana maka anak alladzi lam yanfud sapakang orang lulus muradu apa pakarepane alladzi ajizat iku kang apes wa qad farabna teman-teman kira-kira akan kita anahu ing satuhune alladzi mustawin iku kang pada fil uluhiyati dalam sifat kapangeranane liman nafadha kedai man nafadha kang lulus muradu apa pakarepane
man nafadha. Fa'ila sabata maka tatkala tetap al-ajzu apa-apa lihada kedua ikila iki aladita ya. Sabata maka tetap al-ajzu apa-apa sil akhori kedua kang une. Lianau karena satu mune akhor misluhu iku umpamane alladhi. Wa ilam yanfud lan lamun ora lulus muraduhu ma apa pakar pane karone Allah lan syarik kana makane Allah lan syarik ajizaini iku kang apa sakarone wa ala kulli lan ing atas sakabehe sawaun iku pada ya sawaun tafaqo iku pada utawi anata sepakat ya karena Allah lan syarik atau ikhtalafa atawa dari beda-beda ya Allah lan syarik yastahilu mustahil wujud syai'in apa anane seluruh perkara minal alam saking alam ya nahu maka satu karena Allah lan syarik ini tafaqo iku lamun sepakat ya karena Allah lan syarik ala wujudihi ing atas anane ing atas anane alam yalzamu maka wajib istima'ul mu'akhiraini apa namanya kumpul kang napakan sakarone ala asalin wahid ing atas lebat atau tapak kang sawiji in nafadha muraduhuma lamun lulus apa pakar pandai karone Allah lan syarik wadalika lalu itu mengkono istimak muakhirain ala asalin wahidin muhalun iku mustahil fala yata'atta maka orang gampang tanfiru muradihima apa ngelusaken pakar pandai karone Allah lan syarik fala yasihu maka nasa ayu jada apa yang tadi muni syai'un apa saja perkara min alam saking alam hina idzin hari kala iki ini tafaqo wa ini talafa lan lamun kalima beda-beda ya Allah lan syarik wa nafadha lan lulus muradu ahadihima apa pakar pada salah sawiji karone Allah lan syarik kana maka ana al akhir apa kang meneh ajiz di bukan apas wa hadal tariqi la iki akhir misluhu iku umpamane ahadihima fala yasihu ayujada maka rasa apa yang tadi temuni sayun apa saja perkara dalam alam saking alam yang nomor satu ne akhir ajiz di bukan apas falam yakunillahu falam yakun maka orangna al ilahu apa pangeran illa wahidan angin iku kang samiji wa idza talafa lan pun dari beda-beda ya Allah sari walam yanfud karena lulus muraduhuma apa pakar pane karone Allah sari kana maka ya Allah sari angin iku kang apa sakarone falam yakdir maka orangna kawasa ya Allah sari ala wujudi syai'in kata saya kana akan sesuatu perkara dalam alam saking alam wal alam tetapi alam maujudun iku kang anak bil musyahadati kalawan katingali bata maka tetap anal ilaha apa sebelumnya pangeran wa idun iku kang sawiji wa wal matlubul nasawiyya al ilah wahidun al matlubu iku kang den pri fa wujudul alami maka utawi anane alam dan itu dari dalil ala wahdaniyati atas sifat wahdaniyah Allah ta'ala hasbi Allah saking pada makhluk wa ala anahu yang satu kelakuan la syarika ikrana kang dipotong kemujud dari Allah fi fa'lin ing dalam pagawean min af'ali fi fa'lin ing dalam sagi pagawean min af'ali saking dalam pagawean wala wasitata lahu lan orana pelantaran iku mawujud dari Allah fi fa'lin ing dalam pagawean jalla agung ya Allah ta'ala maha suci ya Allah saking rupa dening makhluk wa huwa Allah al-ghani iku kang sugih al-ghaniyu iku kang sugih al-ghina mutlaq kalawan sugih kang mutlak. Selamat ya. Wa man hadza wa min hadza wa ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dalilu ala wujudil wahdaniyati lahu ta'ala wujudul alam. Kamari kurang nyaritakeun bahwa salah satu sifat anu wajib di Allah adalah wahdah tunggal esa. Takwari naon data buktina kok orang sampai ke yakin seyakin-yakinna bahwa Allah Tuhan kurang anu saleh kurang disembah adalah tunggal di dasar kehidupan sifatna pekerjaan kurang butuh bukti. Jangan naon tanpa bukti orang lain. Aya jelema ngagoler meter gunung. Cek urang teh ku sayang, anu ngomong ku si jaen di gunungna. Mana buktina?
Raya, tahu orang si jaya apa ini kan. Tapi kalau ayah barang bukti mah, misalkan dunia peso macam, lalu dibawa peso, nah ternyata ayah sidik jari si jaya, bisa yakin orang, karena itu barang bukti. Nah ini orang tentang sifat wahdaniyah Allah, bahwa Allah tunggal, kudu ada terbukti, anu meyakinkan akan diri orang. Sehingga dengan dalil orang yakin seyakin-yakinan bahwa bisa diganggu umatun. Kekeh pagi bahwa Allah tahu wahdaniyah. Wa dalilu ala wujubil wahdaniyati. Ari data buktina, ari dalilna anu menunjukkan bahwa Allah yang wajib kudu kesifatan sifat wahdaniyah. Wajib itu wajib akal, hatina teh hati kupikir teh kental ku akal lamun Allah teh wahdaniyah. Mesti cek logika orang kudu wahdaniyah. Maka ilmu tauhid mah anu diprioritaskan itu adalah akal. Maka ia masuk karena kategori ilmu filsafat kene. Kan dibolehkan ini diwajibkan justru. Karena orang diberi otak Allah Subhanahu wa taala dengan sempurna, dengan cerdas. Eta supaya berpikir, la'allakum tatafakkarun, supaya berpikir diperintah Al-Qur'an. Jadi otak orang dia diberi normal Allah Subhanahu wa taala, stres gila supaya memikirkan tentang data bukti karena keberadaan Tuhan. Bisi orang diberi otak cerdas, ibadah, tapi orang entah yang terang karena Tuhan harus benar. Nah kadang-kadang orang salah kan. Ribuan sholat yang orang laksanakan oleh masalah Tuhan. Tapi dengan ilmu tauhid mah, orang bakal dikenal tentang Tuhan harus benar. Karena Tuhan dulu, loba manusia yang mempromosikan Tuhan, korek Tuhan. Orang itu mereka dia, korek mah salah, lain Tuhan pasti kena makhluk ini. Jadi Tuhan mah wahdaniyah, tunggal. Dia data bukti naon bahwa Allah itu wahdaniyah. Wujudul alami data bukti nama kieu ayana alam baikes. Tercipta na langit, tercipta na bumi anu urang kasaksikan. Gampang mungkin aras mah kita tempo. Gampang mungkin surga jeung neraka mah eta geus sarua ciptaan keneh. Ngan anu katempo adalah langit jeung bumi. Eta jadi terbukti bahwa Allah itu wahdaniyah. Kok bisa alam semesta ieu anu urang katempo dengan ayana alam ieu jadi terbukti karena wahdaniyahna Allah Subhanahu wa taala kumaha tadina. Ieu anu matang ayana alam, ayana bumi adalah hiji ambil satu lah. Ayana bumi eta ngajadi dalil, ngajadi terbukti bahwa Allah tunggal. Karena ieu falau kana lahu syarikun fil uluhiyati la yaqulul amru. Fa imma ayatafiqu ala wujudil alami bi ayaqula ahaduhuma ana wujuduhu. Wa yaqulul akhar ana wujuduhu ma'a. Jadi ta'awana alaihi. Seandainya berandai-andai orang, seandainya Allah Subhanahu wa taala memiliki batur, memiliki serikat, memiliki sekutu fil uluhiyah, tidak sifat ketuhanan. Jadi itu seorang apa misalkan boga partner kemarin. Misalkan Allah boga partner, ya Tuhan boga partner, boga batur dina ketuhanan. Itu seorang apa kewahdaniyah. Padahal kalau kewahdaniyah ya orang berandai-andai karena kemustahilan. Coba logika orang mainkan, seandainya Allah wahdaniyah tunggal teu esa akan tetapi memiliki batur dina ketuhanan. Eta layahul amru, eta moal eureun-eureun, moal terlepas cek urang mah urusana. Dua kemungkinan. Hiji bisa bae ta Allah jeung sekutuna teh sepakat kana nyiptakeun alam. Biaya pula ahaduma kaya di kieu cek Allah misalkeun ana ujiduhu pula cek Allah bakal nyiptakeun bumi. Wa pula akhor partner nage sekutu nage ngomong kieu ngomongna ana ujiduhu ma'aka sarua pula ge arek nyiptakeun bumi ma'aka barang jeung maneh. Pada Tuhan ya. Tujuannya naon? Lina ta'awana alaihi supaya urang teh bisa kerjasama dalam pembentukan proyek bumi. Ini berandai-andai supaya jadi dalil kena bahwa Allah Ta'ala wahdaniyah tunggal. Coba kalau berandai-andai kalau tak sekutu di penciptaan alam. Salah satunya adalah bumi adalah. Wa imma aya kali eta kompak nanya. Akur pada yang diciptakeun bumi.
Kemungkinan kedua, wa imma ayah kalipat. Ya, eta Tuhan jeung sekutu nanti beda-beda kahayang. Wajar lah, karena dua Tuhan bisa baik sepakat, bisa baik beda-beda kahayangna. Eta kuari berandai-andai keur beda kahayang. Payakul wahaduhuma anu hiji nyarita, misalkan Allah nyarita, ana ujidul alama bi qudrati. Kula bakal nyiptakeun alam dengan kekuasaanku. Sahnya memang Tuhan memiliki hak prerogatif, hak mendasar, mau bisa cerek-cerek umat. Karena Tuhan, maka tertinggi adalah Tuhan. Kesembarangan. Soal tak Tuhan. Eta cek Allah bisa, kula bakal nyiptakeun alam dengan kekuasaan kaula. Wa yakul cek hiji deui sekutu teh ngomong kieu ana uridu adama wujudihi. Kula mah boga tujuan arek ngaleungitkeun alam. Kula mah ngaya alam. Cek Allah mah kula hayangin manusia. Cek hiji mah kula mah ngingin manusia ribet. Nu pagawean kena. Pak ini tapako ala wujudil alami bi'an aujada rumaan. Mari orang nggak bahas kemungkinan pertama teh, yakni Tuhan jeung partner teh setuju sepakat bahwa kita alam. Coba pikirannya ke orang. Karena sepakat dua Tuhan teh yakin akibatnya. Pak ini tapako andai kata eta Allah jeung sekutu teh seandainya sekutu. Allah jeung sarikna, jeung serikatna, jeung baturna teh dina ketuhanan. Sepakat akur ala wujudin alami karena hayang nyiptakeun alam. Contohna bumi begeurana. Bi'an aujadahu ma'an kayane eta dua Tuhan teh Allah jeung sekutuna teh nyiptakeun alam ma'an babarengan kerjasama. Wa wujida laju akhirnya terciptalah bumi. Ya benar. Bipalihima ku pekerjaan dua Tuhan tadi. Eta mah efekna lazim majtima mu'athiraini ala atharin wahidin, maka mesti maka wajib terkumpulna dua orang ya, dua Tuhan anu nyieun ala atharin wahidin karena buatan hiji. Jadi kurang benda nama hiji dibuat bisa bumi, tapi eta hasil buaan. Wa muhalun eta otak urang logika bukan anu sederhana muhal mustahil itu logis rasional. Jadi mau mungkin aya hiji benda hasil karya dua pancena urang sok aya jeung sapido ge jalo karyawan anu bagian maksudna anu bagian bodina anu tertutup tetep kan masing-masing karyawan eta ieu mintakeun ieu mah hiji bae entah ia tutup hiji misalkan menang dua, mungkin contohnya karena garis beneran sapidol ya hiji sapidol tuh tapakna hiji ya anu nyieun tapakna ya hiji sapidol lamun sapidol dua ya pasti tapakna ge dua ya sadaya dua ya hiji sapidol hiji di garis set pasti menghasilkan dua tapak mau mungkin dua sapidol tapi hasil karyana itu namanya pada nyiptakeun tapi hasilnya hiji doang mungkin hati logika urang pancena dituliskeun dirangkap tangga dia ieu geus aya tanya hiji hiji sapidol ngambil hiji sapidol digariskeun ka dia eta cek urang hasilna mah hiji tapi menang duaan entah masing-masing anu pertama lapisan pertama anu kedua lapisan kedua tetap buktinya tambah pendok. Lamun ieu mah tuntut, ieu mah lantaran dua masing-masing yang dirangkapkeun. Tetap satu produk eta menang satu orang. Mau mungkin dua orang menghasilkan ya satu produk eta dihasilkan ku dua orang. Tetap baik. Kerja pembangunan kerjasama jabat tetap masing-masing pekerjaan. Masing-masing hasilna. Mau mungkin dua pekerjaan, ya satu pekerjaan dengan dua orang. Mungkin eta kitu akibatna. Lamun Tuhan ieu aya 2 aya 3 lalu kerjasama sepakat yang diciptakan bumi akhirnya terciptalah bumi kuali mungkin terjadi gitu yang kami kepada yang diciptakan kami nggak sebagai Tuhan bisa ciptakan berapa hari bumi nangan hiji benang di luar atau benang dua adalah minimal benang dua mungkin terkumpul dua orang ya dua zat yang diciptakan tapi hasilnya hiji doang mereka hati
aya dua tiluna mesti hiji karena sepakat pada aku yang kita dan alam walaupun tidak ada alam hiji bisa terbilang yang dua kudu sama kita ke kemungkinan pertama kemungkinan kedua wa ini talafa fala yakhlu imma ayat fuda muradu ahadihima aw la yanfudu muradu ahadihima. Kemungkinan kedua Allah ngejeng sekutu nate beda-beda ke hayang nu hiji mah tadi teh naon hayang ciptakeun alam nu hiji mah hayang ngaeubeurkeun kana alam akhirnya bumi ciptakeun alam jadi alam eta masih bombong dan daripada Allah itu alam aras alam surga alam neraka alam Mars alam Pluto alam bumi ge alam kurang ambil satu lebih kasak kurang ditejak bumi Allah hayang ciptakeun bumi tapi Tuhan hiji mah sekutukna mau ngayak bumi hayang ngeukeun bumi justru jadi ulah aya bumi lah ada cek nu hiji mah hayang ngayakeun bumi karena beda-beda ke hayang eta ke efekna kieu fala yahdu imma ayan fuda muradu ahadihima aw la yanfudu muradu ahadihima paling dua kemungkinan efekna bisa tercipta bumi atau boleh bumina lamun tercipta berarti kahayang Allah teh terlaksana bahwa hayang dipake bumi terlaksana berarti kahayang Allah ari kahayang sekutuna bahwa embung ngayakeun bumi henteu terlaksana kitu tah mah pasti efekna dua kemungkinan duka anu Allah terlaksana da aya bumi atawa anu terlaksana anu Tuhan hiji deui eueuh bumi misalkan berarti anu hiji deui Tuhan nu terlaksana kahayangna Allah mah terlaksana kahayangna efekna kitu engke lamun beda-beda ke hayang bisa aya bumi bisa lamun hayang berarti anu hayang ciptakeun anu terlaksana anu ngayakeun teu terlaksana ke hayang fa in tafada muradu ahadihima dunal akhari kana alladzi lam yakut muraduhu ajizan maka lamun terlaksana keinginan salah satu dua Tuhan teh sedangkan hiji mah teu jadi tina misalkan bumi kuali aya berarti Tuhan Allah anu terlaksana kahayangna berarti Tuhan hiji deui mah anu hayang ngeuweuhkeun kana bumi teu terlaksana jadi tina aya berarti kana la dalam yakut muraduhu ajizan berarti Tuhan anu terlaksana keinginanana azizan eta diponis ajiz non ajiz lemah Tuhan jeung bisa terlaksana kahayangna seharusnya mengeran Tuhan mah ketika boga keinginan atuh langsung aya hayang nyiptakeun bumi aya bumi embung ngayakeun bumi atuh eueuh bumi ieu mah kok kalah aya bumi padahal nanggung nyiptakeun bumi berarti kan ajizan lemah dari Tuhan sedangkan pangkat tertinggi kahayang pas terlaksana bae tapi beneran itu terlaksana biji deui mah jambung nyiptakeun bumi karena aya bumina berarti mana ajizan lemah waqad parana annahu mustawil fil uluhiyati sedangkan urang geus dipikirkeun bahwa eta Tuhan anu keinginan anu tercapai teh yang hayang ngeuweuhkeun alam kalah mah aya alam sedangkan urang geus dipikirkeun bahwa eta nu lemah ge mustawil fil uluhiyati anu sarua setara fil uluhiyati dina ketuhanan ja Allah Tuhan kan anu hiji deui ge sarikna teh Tuhan setara kan pada Tuhan mah dua presiden jeung presiden atau setara eta mah RT jeung RT setara teh kelebihan naon setara tugasna pasti sarua wewenangna pasti sarua pada RT ieu ieu ge Tuhan jeung Tuhan atuh sarua lah dina naon ge ya liman nafadha muraduhu jadi atur jadi istisarikna ieu ya sekutu Allah teh atur pa sarua setara jeung Tuhan Allah anu terlaksana teh keinginanana ieu anu mana liman nafadha muraduhu setara fa in sabata ajzu bihadza maka lamun ditetapkan berdasarkan bukti namun ditetapkan al-ajzu sifat lemahna lihada kana Tuhan tadi teh kana Tuhan sarikna teh kana partnerna teh kana Tuhan partner kana Tuhan sarik anu hayang ngeuweuhkeun kana alam tapi terbukti mah kalau aya alamna berarti kan mana lemah kan maka ketika ditetapkan sifat lemah lihada karena Tuhan anu terlaksana keinginan teh sabatal anjulil akhir maka bisa ditetapkan deui eta sifat lemah lil akhir karena Tuhan hiji deui
dia setara Pak, ya Tuhan. Jadi dia lemah sekali hawan kurang, terbukti lemah. Nah sebabnya mana keinginan menciptakan bumi, tapi buktinya kuali ayam bumi, berarti dia lemah. Nah kalau dia lemah, otomatis dia lemah. Nah sebabnya setara kepada Tuhan, setara. Li'anahu misluhu, karena kapan Tuhan anu terlaksana keinginan nage misluhu persis seperti sarikna teh, seperti Tuhan anu lemah teh anu tercapai keinginan anu selalu akan pada Tuhan atau bocor akhirnya kelemahan teh pada lemah berarti ya gitu. Wa ilam yakun muraduhuma kana azizaini kumaha pun terlaksana sedua anak cek urang kemungkinan keneh. Jadi Tuhan Allah terlaksana, Tuhan dia syarikna terlaksana. Dua Tuhan dia keinginan tercapai kabeh. Atau jelas sama. Karena azizaini, berarti dua Tuhan tadi lemah saduanana. Wa ala kulli sawa'un ittafaqa aw ikhtalafa yastahil wujudu syai'in minal alami. Kalau orang mengikuti karena sakabehna, baik itu Tuhan, dua Tuhan teh sepakat pada yang ditakeun alam. Aw ikhtalafa atau beda-beda biji yang ditakeun biji embung. Eta yastahil wujudu syai'in, mustahil, itu logis, itu rasional, ayatna sacuil be minal alami tin alam ulah wakasa buleutna bumi sahektar megeulana moal mungkin aya eta bumi. Nah sebabna li anahuma in tafaqqa ala wujudihi yalzam istima'u mu'attarain ala asl mahirin, karena eta dua Tuhan teh seandainya sepakat baik pada akhir yang ditakeun bumi, oke, bakal terjadi kumpul dua zat dua Tuhan anu nyiptakeun tapi hasil karyana ngan hiji, malah mungkin hiji hasil karya menang dua. Teka hati eta itu logis. Inna fadha muraduma lamun memang terlaksana muraduma keinginan dua Tuhan tadi teh. Wa dalika malu. Eta terjadi kumpul dua zat anu mempengaruhi karena hiji pengaruh dua zat anu nyiptakeun karena hiji ciptaan eta mustahil. Pala eta atatan itu muradih mah mangkah gampang ngabuktikeun ngaluluskeun keinginan dua Tuhan teh. Pala sihu aya jada syai'un min alam, maka moal tesak cek urang teh hati bisa ayana satwil minal alami tina alam. Ina idin ketika dua Tuhan teh sepakat lantaran najan tercip namun sepakat dua-dua ieu hayang alam ieu hayang alam tadi teh bakal terjadi satu produk menang duaan. Jadi dua-duanya pada Tuhan kabeh hayang nyieun sambleutna tapi hasilna kan hiji. Bumi dua misalkan eta menang dua pada hayang alam seluruh selain daripada Tuhan itu adalah alam. Eta kami hayang nyiptakeun alam akur pada hayang nyiptakeun buktina kan ukur alam lo hiji kan alam mana hiji. Hati Pak. Dua ya satu alam menang duaan pada Tuhan bisa duaan. Eta teh kahat. Wa ini talafa lamun beda-beda teh dua Tuhan teh hiji hayang nyiptakeun nu hiji embung. Wa nafada mulu hadimah laju terlaksanalah keinginan salah satu. Nah kana lakul ajizan berarti anu hiji deui apa lemah jompo ari kitu mah mainak nyiptakeun alam kok kalah aya alam berarti jompo eta hiji. Wa hadza bisru, sedangkan Tuhan anu berhasil nyiptakeun alam ge anu berhasil melaksanakan keinginan ge eta aku jeung Tuhan lemah teh. Atau berarti kan pada Tuhan kana ieu hiji lemah atuh geus hiji ge lemah. Jadi itu ya Tuhan itu aya sifat lemah berarti hiji ge lemah. Non sebabna pada Tuhan. Fala yasihu ayujada syai'un minal alami, maka tersa bisa ditemukan bisa aya sacuwil minal alami alam. Berarti jeung alam bisa aya lamun Tuhan eta lemah. Moal bisa ngieun alam, tapi terbukti kan moal aya lemah aya. Jadi kalau kita ngomong di anamu ajizun, oke bisa teka hati, bisa tersa ayana alami walaupun sacuwil di anamu ajizun. Kenapa harus terbukti Tuhan eta lemah? Ada lemah mau bisa ngieun alam. Falam yakunil ilahu illa wahidan, maka kesimpulanna moal mungkin moal aya Tuhan terkecuali dengan ukur hiji tunggal baik dengan dana sifat afal. Karena geus
kurang berandai-andai tadi dengan data bukti tadi orang berandai-andai. Andai kata ayat 2 nah itu Tuhan karena sepakat baik kita hati kok berbeda-beda kahayang mah kayak bisa mempunyai salah satu lemah lalu hiji lemah atau hiji lemah karena pada Tuhan. Bahkan dengan ayat alam ieu terbuktilah bahwa Allah eta asifatan sifat wahdaniyah Tuhan. Dan mungkin lagi alam ayat. Kalau ke wahdaniyah mah lemah tadi teh malah alam. Tapi alam dari data bukti karena sifat tunggal Allah Subhanahu wa taala. Wa ini talafa walam yantu qurun maka azizain. Lamun saduana beda-beda kahayang nu ieu hayang ditakeun alam nu ieu embung, jadi embungieun alam walam yantu qurun maka kabeh oleh terlaksana. Nu itu hayang ditakeun alam terlaksana, ieu embung hayakeun alam terlaksana deui. Akibat saduana lemah. Falam yakbiro ala wujudi syai'in min alami. Maka eta dua Tuhan teh anu mampu ngayakeun sacuil pun tidak ieu alam, tapi bukti alam kan aya. Berarti kan Allah tuh wahdaniyah gitu. Dia buktina aya alam teh. Wal alam mawjudun bil musyahadah, sedeukeun alam eta pan aya. Disaksikan urang, nya aya mawjudun bil musyahadah dengan disaksikan dengan katingali urang. Cek urang malah faktana alam di aya. Berarti Tuhan eta wahdaniyah. Pasabata anal ilahu wahidun, maka bisa ditetapkan dengan data bukti tadi ya anal ilaha wahidun bahwa Tuhan eta ngan ukur wahid satu tunggal esa. Tak harti lamun Tuhan ayat 2 itu. Tuhan mah mesti satu karena mesti buktikan kurang tadi teh lamun 2 harti. Wa huwa matlubun ta eta ketetapan bahwa Tuhan eta satu eta kurang dicari bahwa Allah wahdaniyah. Fa wujudul alami mangka ari ayana alam eta dalilun jadi data bukti ala wahdaniyatihi karena sifat tunggal Allah Subhanahu wa taala. Wali orang yakin bahwa Allah wahdaniyah dengan ayana alam semesta. Wa ala annahu jar bahwasana la syarikalah Allah eta henteu ngabaturan henteu serikatna henteu sekutukna henteu aya baturna fi fa'lin dina hiji pagawean minal af'alina berbagai macam pagawean. Hiji pagawean dina berbagai macam pagawean eta Allah henteu ngabaturan sendiri bae independen tunggal esa single henteu aya ngabaturan wala wasitata lahu jeung henteu pelantara bagi Allah Subhanahu wa taala fi fa'lin dina hiji pagawean. Jadi serangan Allah Jalla ta'ala wa huwal ghaniyul ghina wa huwa Allah eta adalah al-ghani anu kasifatan sifat sugih al-ghina mutlak bari sugihna sugih mutlak artinya benar-benar serba sugih. Mentak Allah mah maha sugih ieu geugeurak urang perintah hayang mah urang butuhna ieu perintah Allah Subhanahu wa taala. Ulah muja-muja ka gunung kawi, ulah ngababi. Geus perintah Allah Subhanahu wa taala cek dia huwal ghaniyul ghina mutlak. Allah mah sugihna ieu sugih secara mutlak. Ada ulama pan mukoyan hanya satu sisi doang sugihna. Kadang-kadang orang sugih ku harta, fakir ku ilmu. Kadang-kadang orang sugih ku harta tapi fakir ku tenaga. Mentak urang mah lain makhluk individual. Ada orang individu kan satu bae. Ada berapa makhluk sosial saling membutuhkan satu sama lain. Ya orang boga modal, tenaga geura manggil karyawan. Akhirnya aya kerjasama. Ya urang mah satu sisi doang. Dalam sisi yang lain mah urang teh susah. Butuh saja. Ada Allah mah ghina mutlak, mentak geura mentak Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah ge kana mah hewaeun ka jelema nu mentak, dianggapna sombong. Mentak urang aya ngadoa, adapun geus ngadoa pasrahkeun ka Allah. Ulah maksa. Ieu mah ngadoa urang hayang misalkan hayang nyandung. Ya, marah ka Allah teu nyandung-nyandung. Atuh eta mah paksaan. Cek Allah teh ari Tuhan biasa kok maksa. Jadi cara ijabah Allah mah beda-beda. Kadang-kadang emang sakumaha hayang urang, hayang nyandung di dieu laksanakeun nyandung. Oke ya. Kadang-kadang metode orang nyandung ternyata orang aturan tabrakan digerak Allah normal nyandung garing tengkor. Salamatkeun kita tabrakan nyandung tunda heula
sakal bulan jadi Allah Maha mengetahui karena kemaslahatan makhluknya. Jadi ulah kumaha ulah di peta bae geus bebas pasrahkeun karena cara ijabah Allah mah kumaha Allah bae ya Allah Tuhan manusia diatur memiliki hak prerogatif. Lamun urang kudu kitu bae berarti urang ngatur Tuhan. Engke cek Allah sah Tuhan ya sebenarnya. Bingung aing mah. Kok enggak atur pusat kudara liat. Atuh geus sama ngada sama kewajiban bae mah. Ibadah ka Allah Subhanahu wa taala hasilna pasrahkeun ka Allah kumaha maslahat nanti urang. Wa min hadzal dalil tafsir penting lah kita. Wa min hadzal dalil lan saking iki dalil yulamu dan kinawuri anu apa satuna kalakuan la tasilo itu orang lebat bisa itu bisa diperkara dengan saking gening wastiki lan peso wal akli lan mangan fil ihroki ing dalam ngobo wal qoti lan nugel wasyati lan warad balillahu ta'ala balikan tautai Allah ta'ala yahluku iku ngadamalnya Allah al-ihraqo ing ngobong bener ngobong fi syai'i ing dalam saji perkara alladzi masatu kang ngenani hu ing syai' annaru apa geni inda masiha ing dalam nalika nempele atau ngenani nenar lahu kedua syai' wa yahluku lan ngadamalnya Allah al-qat'a ing dalam fi syai'i ing dalam saji perkara alladzi basyartu kang nempel hu ing alladzi asikinu apa ladi atau apa peso inda basyaratiha inda nalika mubasyar inda nalika nempele sikin lahu kedua se wa yakhluqu lan ngadamal ya Allah asyafa ing warang inda hak inda nalika mangan waro iya lan seger inda syurbi inda nalika mube Pabalik takola maka sapaman kang nakadakan ya siman anak narok ing satu negeni muhriqatu nikukang ngobong bitabiha kalawan watakenar wal ma'alan banyu yurwi iku nyegerakan ya simaun bitabihi kalawan watakemaun wa hakadha nika iki samajune bahwa mengetahui ya man kafirun bi ijma'in iku kang kafir bi ijma'in kalawan sepakat ulama wa man takon sapak man takon kang nakadakan seman anaha ing satuhune syekh ing anaha ing satuhune nar muhriqatun iku kang kekuatan khalaqallahu kang wis ngadamel ha ing kuat Allah sapa Allah pihak ing dalem nar bahwa iku mangkau taya sikman jahilun fasikun iku kang bodoh fasikun tur kang fasik li adami ilmihi karena orang nawulu sikman bihaqikatil wahdaniyati kalawan hakikate wahdaniyah wa hadza takayid dalil wa hadza ad-dalil ijmali iku dalil kang bangsa gemblengan kang bangsa global alladzi yajibu kang wajib ana kulli syai dengan ala kulli saksi dengan sasaban wong sawiji nalipatu apa ngawuluhine dalil min zakarin saking wong lanang wa unsa lan wong wadon wa man lam ya'rifu lan sapa man kang ngawul yasiman huing dalil bahwa mengesiman kafir iku kang kafir inda sanusi inda mungguh syekh sanusi wa bil arabi lan syekh ibnu arabi wallahu ta'ala yatawalla hudak berarti Allah ta'ala manusia rasaknya pada makhluk yatawalla iku kang aropea ya Allah iku kang ngurus ya Allah hudaka ing pituduh sira wal kidamu wal baqaul utawi kidam wal baqaul sifat baqaul wal mukhalafatu lil hawadisi dan sifat mukhalafatul hawadisi wal qiyamu bin nafsi dan sifat qiyamu bin nafsi wal wahdaniyah dan sifat wahdaniyah sifatun salabiyatun iku pirang-pirang sifat kang bangsa salabi ay maknaha tegese maknana sifatun salabiyah salabun iku ngilangaken tapi iku ngadedel wa nafyun tegese nganafiaken li anna kulan tersatu-satu sabiji min hasakin sifat salabiyah nafiyu napa iku nganafiaken ya kulan anillahi saking Allah azza wa jalla wa jalla Allah ma imbalan layak iku kang ora layak ya sima bi kalam Allah wa min hadza dalil yu'lamu ta tina ieu dalil tina ida tabukti anu kurang dikulaikeun tadi kuarima kurang kanyahuan annahu la ta'sirul syai'in minan nar bahwasana moal mempengaruhi secuil pun samet ge minan nar tina seuneu wasikini jeung peso wal akli jeung dahar samukeun kurang nar kana ihraq berarti ya wa min hadzal dalil yu'lam annahu la tasiru li syai'in minan nari
min dari fil ihroki jadinya. Tapi dalil tadi tidak ada bukti tadi bahwa oleh ta terbukti kuarima dengan dalil tadi bahwa wahdaniyah fil af'al tunggal dina pekerjaan. Nah, tidak keterangan eta kanya uang kuarima bahwa sama sekali tengaruh sakmet ge tina seuneu fil ihroki dina ngabeuleuh. Urang sok tutumpang lamun kenal seuneu ya. Eta awas cek ada eta mah. Cek kebiasaan aya hukum adi, aya hukum akli, aya hukum syar'i, aya hukum adi. Hukum akli eta hukum logika, hukum otak, hukum akal. Jadi hukum akal mah gitu. Misalkan setiap aya akibat pasti sama. Ya urang akibat ya. Moal mungkin aya hukum akibat lamun teh sabab. Namun sababna nu bapak urang ngosar ka malam pengantin. Akhirnya aya urang. Moal mungkin cek urang lamun eta mah ieu. Logika urang rencana. Moal kahaku cek urang aya hasil tuh seuneu. Eta mah logika nu main. Ya. Aya hukum adi kebiasaan doang, biasa nah gitu. Tapi kayak luar biasa nah. Cek adat doang ieu. Cek akal mah lain deui kayak aya hukum syar'i, hukum agama. Ya, aya hukum wajib, sunnah, makruh, mubah, haram, eta hukum syar'i. Nah iya, berhubung orang tadi ke semak lagi sifat wahdaniyah, artinya naon? Esa tunggal Allah mah dina segi, dina segi sifatna, bahkan dina segi afalna. Nah Allah itu tunggal dina pekerjaan, dari seluruh pegawaian anu dilakukan ku makhluk selain daripada Allah, eta Allah digerakkeun. Cek kamari kita lagi laksana duang wayang makhluk mah. Lamun teu digerakkeun ku dalam moal misana naon? Moal gerak saeutik-eutik acan. Jadi urang ieu laksa seperti wayang anu digerakkeun ku dalam. Saha dalamna Allah Subhanahu wa taala. Urang mah la haula wala quwata illa billah. Teu daya teu upaya digerakkeun ku Allah. Nah, berarti tina dalil tadi kurang kanyahoan bahwa seuneu uang ngaruh sakmet-met acan fil ihroki dina meuleuh sesuatu. Urang misalkan melentung tutung. Gara-gara ketempelan ku seuneu eta tutungna awas. Ulah ditekankeun ku seuneu mah sama sekali tengaruh karena tutungna kulit urang. Akan tetapi eta tutungna ku saha? Ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah ta wahdaniyah fil af'al. Tunggal dina pekerjaanna. Jadi tutungna eta lain ku seuneu, akan tetapi ku Allah Subhanahu wa taala. Dan biasana Allah dipakai tutung dina kulit urang eta sok bareng jeung nempelkeun seuneu dina urang. Ngan awas hukum adat filosofi pakai hukum. Ya, yang kebiasaan eta ulah dijadikeun hukum. Eta mah hanya kebiasaan doang. Mungkin kadang-kadang eueuh seuneu tapi tutung be. Karena Allah ditutungkeun atau seuneu nempel tapi betutung. Nabi Ibrahim diduruk teh ya. Lain mah tutung halama menggigil kedinginan. Tapi kan terbukti seuneu eta sama sekali pengaruh karena tutungna kulit, akan tetapi eta tutungna ku Allah Subhanahu wa taala. Dan biasana Allah eta geus jadi sunnatullah. Lamun nyieun tutung dina kulit urang eta sok nempelkeun sini pada kulit urang. Ulah jauh-jauh Nabi Ibrahim aya ngaranna Abah Haji Jangga. Eta kitu ulah kamuan anu terjebak di jero mana masuk. Engke sahabat anu nyekal ka mana jadi tiis. Beberapa jam eta kuat. Di keluar-luar teh di angkutan batu mah sibuk menyelamatkan diri mana asup pada seuneu. Kurang poncang. Eta badir kene. Berarti seuneu sama sekali tengaruh lamun cek Allah mah. Lamun cek Allah ulah nutungkeun ka moal. Kalau waktu Nabi beri badan, uni baranda wassalam seuneu tiis. Ya. Badan tiis wassalam jeung nyelamatkeun ka Nabi Ibrahim. Itu tenang seuneu. Jadi awas ulah nekankeun bahwa eta tutung urang ku seuneu, akan tetapi ku Allah nah tetekankeun. Pan urang sok ngomong teh cenah kudu gawe tutung, urang kabeuleuh. Seolah-olah cek urang dua ku seuneu, atuh ini kan urusan tauhid mah. Nah teh ieu. Jadi ngomong kitu mah boleh. Ternaon? Aya istilah majelis akli ieu. Dua orang aing cager tadi nginum kontrak, artina mah ku sababnya nginum kontrak ngan jero dengan hakikat nama ku Allah kan ngomong kitu panjang teuing. Anu nanya teh kabul eueuh. Karena ngomong sababnya urang mah geus lempang dia ngomong panjang teh ngomong geus bete. Aing tadi cager alhamdulillah nginum kontrak simpel, tapi anda tekankeun bahwa ngageun mah Allah Subhanahu wa taala. Adapun kontrak eta teu ngaruh sama sekali karena kecageran urang.
Ngan biasa nah itu Allah eta nyiptakeun cager dari urang eta biasana jeung ngasupkeun kontrek kana awak urang. Biasana doang, kayak luar biasa nah kontrek jojok biasa berlembar. Panas tiris jojok. Eta mah pangaranna ge hukum biasa ieu kan. Ya, anu nyageun mana Allah Subhanahu wa taala. Eta karena wa min hadza dalil yu'lamu annahu la tasira li syai'in min as-sikil fil qat'i kadinya. Tina dalil tadi bahwa Allah tunggal dina pekerjaanna. Untuk aya batur esa Allah tunggal dina pekerjaanna. Maka kurang poe mah kanyawan bahwa tengaruh seetik-etik aja si peso fil qat'i dina masalah ngabuntungan. Urang misalkan robek kulit atau urang buntung kakadek eta awas buntungna lain ku golok kakeureut eta soek teh sobek lain ku pesok akan tetapi ku Allah Subhanahu wa taala semata. Sorangan bae, sugan gitu. Nyaku Allah nyaku pesok henteu kerja sama sendiri. Jadi pesok sama sekali secuil pun teu ngaruh kana robekna kulit urang. Ngeun biasana nyeun robek teh Allah dina kulit urang. Sok bareng jeung nempelkeun pesok kana kulit urang. Jadi gerakna pesok ku Allah lain ku urang. Nempel kana ieu ku Allah, ieu ge sobekna ku Allah Subhanahu wa taala. Urang kadang-kadang sering urang kakeureut, sering urang kakadek sok luka. Akhirna ku sering ku kebiasaan doang dijadikan hukum bahwa eta robek teh ku ieu ku peso. Ulah eta mah kebiasaan doang, kayak luar biasana dicacang, dibocokan lah ieu bebal. Tapi sabalikna urang kadang-kadang untuk aya peso tadi kadang-kadang robek. Eta luar biasana. Ngan biasana gitu, ngan awas tekan kena hate bahwa eta robek teh lain ku pesok, puntung lain ku golok, akan tetapi ku Allah Subhanahu wa taala. Wa min hadzal dalil yu'lamu annahu la tasiru li syai'in minal aqli fis sabri. Tina dalil tadi bahwa Allah eta tunggal dina pekerjaanana, kuari mah kurang kanyawan bahwa tengaruh saeutik-eutik acan minal aqli tina dahar fil sab'i dina masalah nasebeuhkeun. Eta urang ponsok dahar. Geus dahar teh sebut si urang. Pan ya teuram aya sebut teh dengan uduk. Eta awas lamun nekatkeun sebeutna uduk bahaya eta. Tekankeun bahwa sebenarnya eta ku Allah. Uduk mah eta mah hanya sababiah doang. Hanya kebiasaan. Jadi Allah itu biasa menciptakan semuanya di urang, biasa barang jeung ngasupkeun sesuatu kana pertuangan urang, kana perut urang. Akhirnya tercipta sebeuh. Padahal mah sebeuhna mah menang Allah, ngasupkeun makanan nang Allah, sebeuhna ge menang Allah semata. Untuk kerja sama jeung uduk henteu. Nyebeuhkeun awak urang eta, akan tapi Allah semata. Karena Allah tahu wahdaniyah fil af'al tunggal dina pekerjaan. Siap pulang boleh membangun seger amat tadi mah 20 geus tadi yang sebenarnya uduk. Awas hate mah tekankeun bahwa anu ngieun urang kuat eta adalah Allah lain uduk. Adapun ngomong geus teuing tadi teh aya ieu isna majelis akli. Jadi ngabuang. Artina aing tadi ngangkat uduk artina kusababiah kan uduk. Aing teh sebelum hakikat nama sebelum mah Allah. Tapi ku bahasa mah teuing lantaran tauhid mah urusan dalam, urusan hati, urusan etekan, urusan ideologi, tauhid itu. Tapi lamun eta mah omongan bicara sama luar. Justru lamun urang ngomong jero dikeluarkeun kurang pantes. Dua orang pakai sempak, bu bagian jero eta mah. Dipakai dua lapis. Mantep pantes kalian. Paling Superman lagi Batman. Misalnya manual, sensori ke pasar, pakai sempak dua lapis. Disini pada kata normal. Itulah tauhid bagian dalam. Ya. Jadi tekankeun kurang bahwa sebenarnya lain kudahan. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala. Adapun sababiahna ya kudahan. Eta mah hanya biasa orang kadang-kadang itu biasa dahar disebut beriringan bae setiap ada dahar disebut. Karena itu hukum adik kebiasaan ulah jadi hukum bahwa dahar eta kusebut. Ieu sebut eta kudahan. Jabuktina sok aya dahar bae tapi aing tak apa bae sudah mau centong ge. Berarti kan kudahan sebenarnya. Atau aya pan jelema 40 tahun sudah dahar. 40 poe nu saeutik na dahar. Tapi seger bae. Nutrisi terjaga karena memang
Seueuh eta lain ku makanan akan tapi ku Allah Subhanahu wa taala. Para wali Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilaini makan-makan tapi seger wae. Kuat bae. Karena kuat eta lain ku makanan akan tapi ku Allah Subhanahu wa taala. Keluar biasa berapa biasa bae setiap aya dahar eta seudeuh. Padahal mah seueuh eta lain ku dahar tapi ku Allah Subhanahu wa taala. Terus eta mah urang misalkan sukses lain ku usaha urang, lain ku kerja urang. Urang boga duit lain ku kulit urang. Eta boga duit nang Allah. Justru najan urang teu kulit ge sebenarnya lamun jangan hasil sakitu. Lantaran urusan rezeki mah Allah jauh-jauh kene tentukeun. Di usia 4 bulan di rahim ibu eta geus aya dokumen rezeki. Tinggal urang mah ngajalankeun. Ya sakenana mah lengkap. Ketika orang 4 bulan di rahim ibu, jadinya tinggal pelaksanaan. Tanggal sekian bakal menang, rezekinya sekian, kayak orang bakal kalah gitu. Bahkan laut teri di tengah samudra, ketika masuk tengah nanti 4 bulan itu kan kesayangan orang hanya ikan teri. Buat kayak apa di samudra Atlantik misalnya. Kan luas segala mungkin ya, tapi berhubung kesayangan orang mau kemana ya kan? Mau kemana? Mimiti model untuk nelayan, lanjut bersandar di pelabuhan mana, dan belanja tadinya, terus dioper-oper sampai ke pasar Nangkas, dioper di belanja ke pasar Julan, belanja kan bis tadinya militeri. Karena nak dikuaku istri naik kir, ragang deh, pasti mau aku di mana ya kan, terkudu gaul sebenarnya, ya tidak bisa ya terlibat dia. Tapi sabarnya kalau pun di kurang, najar sekilan, tuh pugu ayah yang nyamper, atau kumeo. Atau ku anak tepak raga kana tanggung sekedar kalau emang lain rezeki urang tetap orang urusan rezeki udah sampaikan ambisi tinggal daripada mesti tentukan senjata nek di kedap-kedap sakit itu sakit itu baik nek di malas sakit itu sakit itu baik kan orang jadi pemalas gara-gara kita gitu lah naik usaha ada gitu mah yang ditentukan ya Allah Subhanahu wa taala. Jadi tauhid lain urusan tauhid mah lain urusan untuk kerja akan tetapi yakinkan ku urang eta rezeki teh geus diatur ku Allah lain ku usaha urang. Ya bukti anu usaha ge kadang-kadang lain beunang untung kalau rugi. Jangan mencek urang usaha nyen sugi maka urang setiap usaha pasti sugi moal bangkrut. Tapi ternyata buktina anu buktikan padahal mah usaha. Tapi sabarnya kan usaha kalau mah berlimpah ruah misalkan rezekinya. Karena memang geus ditakdirkeun kitu ku Allah. Eta Allah itu wahdaniyah bil af'al tunggal di dalam pekerjaan termasuk diukseskeun urang minta kerja sama jeung dagang misalkan gitu kan nyapu Allah nyapu dagang masa-masa kerjaan hanya Allah Subhanahu wa taala semata anu ieun sugih ka urang nya tadi teh tetep urang diwajibkeun berikhtiar semaksimal mungkin tapi dari ikhtiar urang ieu kudu dengan jalan anu halal karena urang apa wari mah rezeki Allah bener lah gapai keridhaan Allah. Lalu dagang kita mengulah curang, ulah-ulangan timbangan, supaya orang tadi dikari duka Allah yang rezeki orang teh. Karena di hukum bahagia rezeki manusia itu dari Allah Subhanahu wa taala. Misalkan orang boga harta, nu aya mah gebokna ge mahal, moal kudu kapalingan. Henteu. Ngajan teu digebok ge cek Allah teu leuwih teh. Jadi amanah eta barang-barang urang lain ku gembok akan tetapi ku Allah Subhanahu wa taala. Buktina lamun Allah diamankeun saja berlapis gembokna tetep lain bukan. Bahkan aya motor anu dicancang sukuna teh yang si maling tetep aya pas sudah mau tinggal tampanan doang. Eta pan lain ku sasaha aya jeung teu aya eta rezeki ku Allah Subhanahu wa taala. Ngan awas ulah salah paham deui lah. Ada kitu mah pantong wali kuncian wae. Jadi tauhid eta lain urusan kunci pantau. Ya, akan tetapi yakinkeun dina hati urang bahwa aya jeung teu aya barang urang eta mesti ditentukeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ngan urang teh dituntut ku Allah supaya urang teh bersyariat. Ayo semaksimal mungkin jaga. Ngan yakin dina hati henteu leungitna ieu barang urang lain ku gembok, lain ku dikunci akan tetapi ku Allah Subhanahu wa taala. Kadang gitu tau orang mah ngaji tauhid gara-gara nama pantau titulakan usaha bu ngaringkuk bae eta malin ahli tauhid pemalas
Jadi tauhid mah teh usaha mah jodoh. Cek urang ya Allah, abdi dianjurkan, diwajibkan supaya berikhtiar. Lalu orang masing-masing skill. Nek naon ka urang bisa mah. Bila kerja. Adapun cek urang ya Allah usaha rezeki tahu yang menentukan. Maka urang mah karena ketika orang berhasil moal sombong, aing teh pengusahaan moal. Sabalikna karena nihil justru kalah rugi, moal ngarasula, moal ngeluh kalau subhanahu wa ta'ala. Syukur jeung syukur ben wayah. Nah, pokoknya urang geus meyakini dina hati urang bahwa urusan rezeki bisa ditentukan Allah jauh ketika urang ditiup ruh 4 bulan di dalam ibu. Urang mah tinggal ngajalin tinggal ikhtiar doang. Ikhtiar urang teu ngaruh sama sekali kana urusan rezeki. Eta mah hanya perintah Allah. Maka niatan urang eta teh ibadah Allah subhanahu wa ta'ala. Apapun ikhtiar urang. Jadi nilai ibadah itu dua, lamun ikhtiarna sesuai syariat dengan nilai ibadah, lamun sesuai syariat berarti dengan nilai dosa. Itulah ulama, aya dosa, aya pahala, dosa pahala itu dalam sajikan. Adapun KBG bisa ditentukan kalau subhanahu wa ta'ala urusan rezeki mah termasuk rezeki itu bisa ditentukan. Urang hanya ikhtiar supaya mendapatkan pahala doang dan ya, supaya apakah maksiat dan apakah dengan pahala. Itu dua potensi orang. Barillahu ta'ala yakhluqul ifraqa fis syai'in alladzi masatun nar. Akan tetapi Allah Subhanahu wa ta'ala lah anu nyiptakeun tutung fis syai'in dina hiji perkara alladzi masatu anu kakenaan ku marekna. Nya alladzi masatun anu kakenaan ku seuneu nempel kana suluh tutung. Seuneu nempel kana jukut tutung. Seuneu nempel kana kulit urang kulit urang tutung. Eta Allah nyiptakeun. Lain seuneu tutungna teh an-nar balillahu ta'ala yakhluqu luqat'a fi syai'in alladzi basar fisikin. Akan tetapi Allah lah anu nyiptakeun buntung, Allah lah anu nyiptakeun sobek fi syai'in dina kulit, fi syai'in misalkeun buntung dina kayu alladzi basar fisikin anu katempelan ku pesok. Eta kayu buntung lain golok kurang kulit sobek lain ku pesok, akan tapi ku Allah subhanahu wa ta'ala ngan nyieun buntung na nyieun sobek na eta Allah indah basyarati halahu ketika nempelna eta si pesok lalu kana benda tersebut anu sobek teh. Jadi awas ya, ulah beranggapan anu nyieun sobek eta pesok, tapi Allah subhanahu wa ta'ala semata. Eta mah Allah nyiptakeun ngan ukur kabeneran doang ya, bangunan kulit doang akur gitu pas menempelkan pesok anak kulit ular. Jadi sama-sama kan harus sekali. Itulah bapak kene jawara zaman kuali kan diterapkan. Kurang teh lamun memang pesok bisa nyobekin mah atuh kabeh meureun anu dikadek eta bakal sobek itu mungkin aya luar kebiasaan. Kan biasana gitu setiap kena golok eta kagores. Tapi aya luar kebiasaan, aya luar biasa. Berarti yang terterak, misalkan orang datang ke hijau mah diberi gabah atau diberi pelor, lagi dibacok di dinya kene tes, terkena, itu sobek, sekarang berarti ya ku pelor atau aku gabah, itu etam bersobek, nah itu Allah subhanahu wa ta'ala. Ya buktina di hidupan pelor ya sampai ke sacepu, pas dites maka buntu. Jadi Allah lah anu nyiptakeun segala-galanya. Allah tahu wahdaniyah fil af'al, tunggal dalam pekerjaan. Sama sekali kerja sama dengan makhluk manapun. Wa yakhluqus sam'a indal akli. Allah nyiptakeun seueuh ketika dahar. Eta mah hukum adil dua kebiasaan. Jadi Allah sok nyiptakeun seueuh dina urang eta ketika nyiptakeun dahar dina urang. Ngasupkeun saku kana petuangan urang. Karena aya seueuh padahal najan teu dahar ge kan cek Allah seueuh mah seueuh bae. Sabari najan dahar bae cek Allah ulah seueuh mah ya mah seueuh. Jadi tekankan kurang bahwa kita lain ku sanggup, tapi ku Allah subhanahu wa ta'ala. Warro'iyah, warro'i indah syurbi, Allah nyiptakan seger ketika minum. Awas, minum eta, cai eta, minum seger kan orang. Akan tapi seger eta ku Allah. Kan, itu baknya Allah nyiptakan seger eta, orang biasa, nah biasa doang. Eta sok barang juga sukeun cai, karena perut urang. Ayeuna geus
segar. Padahal tenaga Allah menciptakan segar kenapa? Nggak biasa doang atau mesti sudah tutup doang. Kayak luar kebiasaan minum ongkot tapi haus baik. Atau minum tapi segar baik. Karena memang Allah akan menciptakan segar lain cair. Famalin takola nal untuk itu bitobhiha wal ma'u yulwi bitobrihi wa hakada. Takola itu kalau ayat jelma tengah tauhid akhirnya tekanda beda dina hatena lain deui jeung anu geus ngaji tauhid. Jadi main nama nekankeun bahwa seuneu eta anu ngin tutung kana kulit urang. Cai eta anu ngin seger kana diri urang, peso eta anu ngin sobek kana kulit urang, dagang eta anu ngin sukses kana urang, kuli eta anu ngin boga duit kana urang. Eta kumaha hukumna jelema anu model kitu tah? Bahwa kafirun bi ijma'in. Eta jelema anu tekanna model kitu dihukumi kafir luar daripada Islam. Walaupun muamalahna, aktivitasna, kesibukan itu dua orang Islam, sholat, ngewirid, baju pakaiannya gitu, pakai sorban, pakai jubah. Itu mah hanya kesim doang. Berhubung karena tadi tekan dan bahwa segala eta kucai lain ku Allah, buntung eta ku golok lain ku Allah, sukses eta ku dagang, ku usaha lain ku Allah Subhanahu wa taala. Eta diponis kafir. Naudzubillah kafir mah. Muakul diangkat ke surga sampai lagi. Salbilah permanen di neraka muakul diangkat deui. Sabarina mulai iman pada jadi kulit bawah, urang tukang doraka, tukang bubuk, tukang tarok, tukang ngacak-ngacak randa. Tapi aya iman, sakulit bawah be. Eta iraha-iraha bakal diangkat. Paling iman kedua kalau neraka mah. Ya ini mau 40.000 tahun gara-gara ngacak-ngacak anak malu. Jadi mampir doang. Kayak asup kira-kira kayak teman asup habis dosa nama. Jadi alumni neraka. Ada tahu iman, naudzubillah. Lamun kafir mah naudzubillah moal kudu diangkat sampai langit. Nah awas nih kali orang bisi nekatkeun segera takut cai sugih eta ku usaha ku dagang ku misalkan ku profesi atau sobek ku pesok eta kafir lamun nekatkeun jadinya. Eta kafiran berselisih sidang pendapat di antara ulama. Bi ijma'in konsensus sepakat seluruh ulama bahwa eta jelema model kitu ente karena diponis kafir. Urang mah ngalindung ka Allah Subhanahu wa taala dan sampaikan terjerumus kana kafiran gara-gara ente kan. Maka wajar kita bisa mentofek kekafiran eta, kemurtadan eta lain hanya ku kata-kata. Akan tapi ku tilu faktor. Hiji ku kata-kata, anu kadua ku ucapan, anu kadua ku etekan. Ieu nekan kieu bae jadi kafir. Urang katanya dalam bae. Asa pangwahna dina keislaman. Orang mah boga tekan kos kitu eta kafir naudzubillah. Yang berhubung tekan ke urusan urang mah ulah sudon. Ya, ketika maut mah pula sampai seperti orang muslim. Eta mah urusan kafir jeung teu urusan pribadi. Waktu hidup dalam dunia ulama ulah sudon husnudon baik. Wa man taqada annaha muqratun bi quwwatin khalaqaha Allah fiha fa huwa jahilun fasiqun bi adami ilmihi bi haqqatil wahdaniyati. Ta eta mah malah. Jadi seger eta mah nama tekankeun ku cai. Allah mah teu ikut campur gitu. Apa asal ngilu macam mana seger. Asal dahar disebut dan menyebutkeun dahar lain Allah. Eta kafir teh mah. Ya kumaha lamun kieu tekanna. Jadi aya jelema nekankeun bahwa tutung eta kuseuneu ku kekuatan sama ada seuneu. Dan memang sih kekuatan meuleuh dina seuneu teh menangin Allah. Jadi Allah ngin kekuatannya ditempelkeun kana seuneu sehingga ta seuneu buka kekuatan bisa nutungkeun kana benda lain anu kakanaan kumanehna. Eta kumaha gitu. Berarti kan seolah ya ada secara langsung mah henteu bahwa tutung eta ku seuneu. Masih kena aya penting ieu mah bahwa seuneu eta memang sih teu bisa nutungkeun kana sesuatu akan tetapi ku Allah diberi kekuatan seuneu teh sehingga manehna mampu nutungkeun kana benda anu kakanaan kumanehna. Eta kumaha hukumna jelema model kitu kan. Ada ulama pun wahdaniyah fil afal. Tunggal Allah mah teu kerja sama jeung seuneu. Anu nutungkeun eta bener-bener Allah semata. Seuneu mah hanya eta doang, hanya ukur kabeneran doang. Jadi Allah eta nyipta nempelkeun seuneu kana urang. Geus dari sunatullah Allah sok ciptakeun tutung na kulit urang.
sama sekali sudah mantap terkentari ngapain kan tutung kulit akan tetapi hanya Allah semata. Nah ya itu lagi mah nekatkan bahwa menutupkan memang Allah lain sana nggak sana ada kekuatan dari Allah bisa nutupkan eta kumaha berarti anu nutupkan sana kan kekuatan nanti Allah cuma fa ini takoda maka sahaja mah anu nekatkeun anu naon bahwa sana eta annaha bahwasana eta seuneu teh mukhrikun ya mukhrikotun eta teh ngabeuleuh nutungkeun bikuatin nutungkeun eta ku kekuatan khalaqaha anu diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala pihak anu diteundeun eta kekuatan teh dina seuneu bahwa jahilun maka eta jelema diponisna henteu kafir mah jahilun bodoh jelema bodoh eta mah jelema bahlul jelema jahil pasti kun berarti pasek panggil diponis jahil jeung pasek tetap bisa kene yang jahil jeung pasek Islam ipan pakai sorban tetap pakai sorban gitu sanajan mana pakai jubah akan tetapi ideologinya gitu tah pahamna gitu lah tekadna gitu bahwa anu ngitutung eta adalah seuneugan seuneu eta diberi kekuatan ku Allah bisa nutungkeun berarti kan seolah-olah Allah mah geus nutungkeun deui kana seuneu geus make kekuatan kana seuneu eta jahil jeung pasek jangan model gitu panggil bisa diponis jahil jeung pasek dia ada min ilmihi bihaqqatil wahdaniyati karena mana tenyahun kolot-kolot cuman tenyaho karena hakikat sifat wahdaniyah pan hakikatna substansina sifat wahdaniyah eta kitu Allah ada tunggal esa dina segala-galana termasuk dina pekerjaan jadi anu nyieun tutung eta lain seuneu Allah Subhanahu wa taala eta pintar mata nyaho kana substansi sifat wahdaniyah karena hakikat wahdaniyah ada mana nyaho ya itulah anggapanna seuneu eta diberi kekuatan ku Allah bisa beuleuh eta jahil kene sungguh walaupun banyak orang pada kafir wahada wa dalil ijmali ta'ya anu kurang diuraikan tadi adalah pasti kena dalil ijmali dan tafsir ada dalil anu secara global ya secara dirinci karena secara global bahwa sifat anu wajib di Allah eta adalah wahdaniyah naon eta buktina ayana alam karena lamun ya karena dengan ayana alam ya terbukti Allah eta berarti wahdaniyah tunggal jalan seandainya Allah tunggal mah aya dua keur sepakat atau beda-beda kita bisa teliti kurang efek nanti ya akhirnya mustahil lah mereka kasih petan sifat ta'adud di bilangan Allah masih sifat wahdaniyah alladzi yajibu ala kulli syakhsin manifatuhu anu mana eta dari ijmal teh wajib hukumna ka setiap perorangan, ka setiap individu marifat kudu mengetahuinya. Min dzakarin baik itu laki-laki wa unsa maupun perempuan eta kane ngaran manusia mah laki teh jenis kelamin dan awewe eta secara individu wajib kudu apal dari ijmal eta mah paling minim dari ijmal anu paling paten mah dari tafsir sebenarnya rinci ieu mah secara ijmal eta wajib bagi setiap orang kudu mengetahui wa malam yarifu kumaha ajalan macan apal kana dari ijmal acan tentang sifat wahdaniyah nu saja teman tos dalilan kumaha apa yang macan apal ieu mah kabeh tos dalilan kumaha dimulai wujud kita bakal terus sampaikan karena kalau terakhir sifat 20 di dalilan sifat mustahilah 20 di dalilan dan jaizna di dalilan anu diusulna 4 di dalilan mustahilah di dalilan jadi sebagai dalilan ayat 50 dalil walaupun ayat kemiripan ayat persis deh kita amenna membuat dalil eta kana Islam ya, memiliki Islam anu memiliki keimanan ieu mah mana geus bisa nu saeutik dalil nya bagian wahdaniyah teu apa kana dari ijmali acan mau tafsir mah ijmali kita apal eta kumaha jelema eta wa mal lam ya'rifu sahabai jelema tanpa terkecuali lam yarifu eta jamat nyahuan karena dalil ijmali acan bahwa kafirun maka eta jamat diponis kafir naudzubillah cek sah eta kafir inda sanusi cek Syekh Sanusi wa Ibnu Arabi jeung Imam Ibnu Arabi kan dua ulama ieu mah lam apa itu 50 eta kudu beserta dalilna namun teh dalilan ya
ulah-ulah mun 50 bilang hiji beh cek kadal-kadal eta cek Imam Sanusi jeung Imam Ibnu Arabi mah pasti kena kafir. Adapun udah paham bahkan meyakini terbuka dalil cek jumhurin ulama mah eta ge geus asal aya jazmu bae asal mastikeun bae akan apa yang dilakukan teh paham mengerti itu memastikan eta cek jumhur ulama geus cukup sakitu aya iman. Ari cek Imam Sanusi mah jeung Imam Ibnu Arabi kudu ada minimal dari ijmali lamun taya dalil kafir. Berarti kan lamun urang cek boga dalil diikhtilafkeun. Cek dua ulama tadi mah kafir, cek jumhur ulama geus mukmin. Kumaha lamun cek dua ulama tadi urang kafir, khawatir. Sedangkan dia mah urusanna neraka jeung surga. Maka urang kudu mempelajari aku itu 50 beserta dalil yang minimal dari ijmali karena supaya mengikhtilafkeun deui. Kira lamun tos geus bisa mah kana dalil ijmali eta seluruh ulama kompak bahwa urang ieu adalah mukmin. Eta ora dina ngajina geura urang masing-masing cara kumaha supaya bisa menguasai aku itu 50 beserta dalil. Kadang-kadang urang mah lebih sibuk dengan urusan anu seperti penting dia bisa berkurang ke akhirat tinggal wallahu ta'ala yatawalla hudak Allah lah anu urus kana hidayah anjeun karena anu masalah hidayah mah urusan Allah Subhanahu wa taala sebagai ngajak keluar ini adapun urusan hidayah mah hanya Allah mengurusnya. Orang bisa lamat berarti orang yang bergerakna semangat dan urusan tauhid. Lalu pikiran kalian mah atau dibersakut digulap baik. Hanya Allah yang bisa hidayah. Mudah-mudahan orang sadaya diberikan hidayah. Hidayah petunjuk. Jadi ayat hasrat dan hati ingat itu mah bahaya. Ayat dan surah lah ya. Lamun maut berapa dan cervisa itu 50 beserta dari urusan yang bahaya. Lah ayo belajar. Eta hidayah karena pas kurang laksanakeun daek belajar gila kita harus taufik ya Allah Subhanahu wa taala. Maka kurang minta Allah supaya diberi hidayah serta taufik. Wal qidam wal baqu wal mukhalafatul hawadisi wal qiyam bin nafsi wal wahdaniyatu sifatun salabiyatun. Ari sifat qidam baqu mukhalafatul hawadisi qiyamu bin nafsihi wahdaniyah eta sadayana salimahna mangrupakeun sifat salabiyah. Pan eta sifat 20 teh kabagi opatnya. Diwujud qidam baqo tuh sampaikan mutakaliman 20 sifat eta kabagi opat. Anu pertama sifat nafsiyah, anu kedua sifat salbiyah atau salabiyah, anu ketiga sifat ma'ani, anu kaopat sifat maknawiyah. Tah anu kahiji pan wujud eta sifat nafsiyah, jadi eta sifat nafsiyah. Artinya nafsiyah eta geus aya sebab eta. Tanpa aya sabab, tanpa aya naon, geus bae setiap zat eta pasti wujud. Gelas kan ieu zat. Atau wujud otomatis kan? Geus nafsiyah eta mah, ieu benda aya. Ya. Doa mah zat kan oleh zat otomatis tanpa aya penyebab naon deui, tanpa aya elat naon deui, geus setiap Allah tetap otomatis wujud. Jadi tanpa sebab tanpa erat kan wujud ya Allah. Kita nafsiyah karena kita sendiri dan sekarang otomatis wujud mah. Mungkin kan itu kan wujud tidak bakal hadisik yang mengenai wahdaniyah. Nah, itu terakhir orang kena wahdaniyah kan. Itu taslimat kan. Itu cenah merupakan sifat salabiyah. Nah artinya ayat makna salabun wa nafyun. Artinya itu sifat salabiyah deh. Salabun ngalengitkeun mengstendkan ngadedel ngalucut ngalepas walakan jeung meniadakan min anak kulan min hak napa anillahi azza wa jalla ma la yaliku bihi karena satu persatu tinu lima tadi tidak apa bukan hadis yang mungkin nafsi wahdaniyah eta sakabehna meniadakan tina Allah Subhanahu wa taala meniadakan naon malayalikubi sesuatu anu layak bagi Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang orang harus yakin dengan ayana Allah. Karena naon ada dalam buktina, ada buktina bahwa Allah ta aya. Ayana alam kan? Mau mungkin aya alam, mau mungkin aya hiji produk, turun produksina. Ulah-ulah langit lan bumi lah anu saking gedena. Kita beneran. Ieu kan benda tadina eueuh poe aya. Mau mungkin eta ngublok
pasti ada nyiptakeun. Dengan enak kita kurang meyakini, saya yakin mau bisa diganggu usaha bahwa aya percetakan anu di kita. Dengan enak tihang kurang yakin, saya yakin mau bisa diganggu gugat usaha bahwa itu tukang bas. Jadi can mau orang tukang basna, can empuk ke tukang basna. Yakin dina hate bahwa itu tukang bas karena eta tihang geus kalian. Dua bumi dan naon mau aya berapa itu tubuh. Pasti ngayakeun sa Allah Subhanahu wa taala. Tah, kalau bisa yakin urang mau bisa diganggu ku kaum ateis, mau bisa diganggu ku kaum komunis bahwa tiada Tuhan. Kurang bisa yakin ya, bahwa aya Tuhan karena data bukti lagi lengkap aya halam pembalatak nyiptakeun jeung urang pelaku aya hukum. Pasti nyiptakeun hal sederhana bagi model sajadah keramik. Kok kami itu benda-benda anu di sekitar orang mau mungkin atau bumi pasti nyiptakeun. Kok mau langit dan bumi. Akhirnya orang yakin, saya yakin Allah itu wujud. Nganta geus meyakini wujud bisi dianggap ayana Allah eta anyar-anyaran. Ya, anyar-anyaran. Bisi baheula mah teu aya Allah. Barang kabadieun aya Allah. Jauh berkecumbu gaya Tuhan. Eta lain gitu Allah mah tiheula mentak sifat kidam. Nah dengan sifat kidam bahwa Allah tiheula teh permulaan, ulama tiheula lagi permulaan tetap. Aya anak hiji cenah. Tapi tetap tahun 45 macan aya. Masih kena penelitian hari itu mah. Ada Allah mah teu permulaan. Aya bae can pernah sadetik bae Allah teu aya. Aya bae sebelum zaman, ketika zaman, setelah zaman Allah mah aya bae. Can pernah teu aya sadetik ge. Nah, maka gaya sifat kidam. Eta sifat kidam berarti kan sifat salabiah, kita ngadedel, ngalucut. Ya. Tina pemahaman urang anu salah, anu telayak ka Allah bahwa Allah anyar-anyaran, dalam anu kuari aya. Maka dengan ada sifat kidam akhirnya bersihlah pemikiran urang kotor tadi. Akhirnya Allah eta tiheula tempat permulaan. Bakal selalu eta sifat salabiah. Karena bisi geus meyakini urang bahwa Allah teh aya, dan eta tina geus lengkap. Bisa dianggap kalau eta kena kiamat bakal hancur, bakal rusak. Aya tungtungan. Moal Allah mah aya bae permanen. Moal kudu rusak. Maka daya kan sifat bako, eta sifat bako karena sifat salabiah. Anu mampu ngadedel, ngalucut, ngalepaskan pemikiran kurang salah bahwa eta bakal hancur. Dengan eta sifat bako, akhirnya Allah eta diyakini bahwa permanen. Tentunya dengan data bukti anu lengkap, dengan dalil-dalil anu kurang dibahasnya. Terus kaleo. Laju mukhalafah koalisi tadi sifat salabiah kene. Bisin dianggap kalau eta pun yakin kurang ayana eta cek urang bisin pada kesanua jeung makhluk. Aya ceulian, aya mataan, aya sirahan, aya sukuan, bertempat berarah. Henteu Allah mau beda. Beda jeung makhluk. Mentak daya kana sifat mukhalafah koalisi. Mentak dengan ayana sifat mukhalafah koalisi, akhirnya pemikiran urang salah tadi bahwa Allah sarua jeung makhluk terlepas. Salam bahasa Arab salabiah. Terlepas akhirnya kuariman orang lurus pemikiran bahwa Allah beda jeung makhluk dengan sifat mukhalafatul lil hawadisi. Wal qiyamu bi nafsi kesana eta. Sifat salabiah. Bisi urang geus meyakini kan kana aya Allah bisi dianggap bahwa eta butuh kanu ngayakeun, butuh kana zat anu sejen. Henteu Allah mah. Qiyamu bi nafsi Allah mah berdiri sendiri. Allah mah jumeneng ka zatna butuh kana zat lain, karena Allah zat mau mungkin asup kana zat deui. Jakul tahayuz benda mah. Setelah terbuktian kurang dibahas. Allah mah butuh kalau diptakeun. Karena Allah butuh kalau diptakeun kira terjadi daun atau tersalsun teh. Tekahan kita logika orang. Eta pembahasan terus kalewat. Maka dengan ada sifat yang binafsihi, akhirnya pemikiran kurang anu kotor bahwa Allah eta butuh anu sejen, akhirnya terhindar, terlepas. Bahasa Arabnya salam. Salah masuk pada kategori sifat salabiah. Terakhirlah sifat wahdaniyah. Bisi kalau kita harus diyakini kurang aya wujud. Ya, Allah tak aya. Bisi dianggap bahwa ayat itu tadi kita berserikat. Maka dengan ayat sifat wahdaniyah, Allah itu tunggal. Itu berserikat bekerjasama dengan Tuhan lain. Ya Tuhan dengan hiji. Maka Allah sesuai dengan sifat 20 itu lain Tuhan. Ya ayat Tuhan misalkan berserikat, ayat Tuhan Bapa, ayat Tuhan Ibu, ayat Tuhan Anak. Lain dengan Tuhan. Ayat Tuhan misalkan tidak begilah. Ayat melalui kelahiran. Sengaja digembor-gembor untuk anak-anak, untuk penyembah bahwa dia adalah Tuhan yang memposisikan orang.
ulah percaya ya Tuhan mah kudu kidang, kudu pertama ya. Oh kidang mah tiheula berarti permulaan. Ada mah mau kelahiran berarti teu nawa. Berarti mana kelahir? Dari Tuhan sama. Tuhan mah kudu bangko, lama Tuhan rusak sampai diservis segala. Waktu servis di permis di iya deui, diminyakan deui, yang sebau. Eta mah lain Tuhan. Tuhan mah kudu bangko kekal abadi sagilan. Tuhan mah kudu beda. Ieu mah Tuhan sawajeng basis, Tuhan sawajeng kayu, Tuhan sawajeng manusia. Eta mah geus hindari jauh-jauh ulah katitu. Kenapa bawa Tuhan di luar? Namun bisa ditauhid mah dikenalkan ke Tuhan Musa penerma. Tuhan alam semesta, ulah-ulah pun muslim, kafir, ke eta sabarang Tuhan nama. Anu kemana pasti bangun itu bakal izin. Karena telah menyembah sekali lagi karena Tuhan anu salah. Tuhan mah mesti kidam, kudu tiheula, ulah anyar-anyaran. Tuhan mah kudu kekal, ulah aya ruksakan. Tuhan mah kudu beda jeung makhluk, ulah sarua ieu Tuhan sareng cahaya. Tuhan sareng manusia. Tuhan mah kudu kiamu binafsi, kudu berdikari sendiri, terbutuh karena zat lain, terbutuh karena diptakeun. Ieu mah Tuhan dibuat di aya pandena segala. Aya tukang nyeunana didagangkeun sampai ke aya hargaan segala Tuhan. Eta geus lain Tuhan. Ulah kajebak ulah. Tuhan mah kudu ada tunggal. Tadi teh ulah sampaiakeun paham trinitas segala macam. Aya Tuhan satu, aya Tuhan gitu. Tuhan mah kudu tunggal, esa. Eta sifat-sifat tadi adalah sifat salabiyah. Anu mampu nganapikeun kana sifat-sifat anu layak terhadap Tuhan. Saat Tuhan anu kos kitu teh anu sesuai kriteria sebagai Tuhan dibejakeun ngaranna ku Kangjeng Nabi anu kilok bohong anu kasifatan ku sifat sidik Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa anak Allah. Jadi eta mah dalil kana ngaran doa bahwa Tuhan anu salajeng kurang dicari anu sifat-sifatna model tadi teh eta ngaranna Allah. Allah eta Tuhan artina tina ilah diberi pelan sampai tertentu jadi Allah. Jadi eta Tuhan urang teh anu beneran. As-sifatus sabi'atu wajibatun ta'ala wallahu a'lam bis-shawab. Wal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal awali muqtahimi ya rabbi bil mustafa bil maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'an karami maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya rabbi Mustafa balil maqasidana waghfir lana al-maqaya wasi'an karami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.